Sajroning kitu satu tas kurang ti 4 taun situ Jati Gede Kakeum Cai bangunan imah di Sabudaran Cipaku Dharmaraja Sumedang kiwari pating pucung holdei pangna kitu Debi Cai situ Jati Gede mimiti saat sautara warga ngamangpaatkeun eta lahan pikeun melak mangpirang tangkal bebetian. Nya kaos kitu kayaan situ Jati Gede Sumedang jero 2 bulan katompernakeun. Ngahgar turta hawa nu panas nyongkap karasa di sisian situ anu diresmikeun tahun 2014. Upamana wae dilelewek anu kakeum cai anu asalna di Desa Cipaku, Kecamatan Dharmaraja, Sumedang. Cai anu samemehna ngeum sakumna desa tisaprak bulan Mei tepi ka Agustus beki nyaatan. Tapi ka runtuk wangunan anu samemehna tekungsi di kruag, kasup lahan sawah anu samemehna milik warga, kiwari mimiti mucung huldei. Mitenan kaayaan serupa kitu, warga seharita ngamangpakeut eta lahan minangka lahan tatanen pikeun diparalakan pare jeung bebetian. Ari warga sejena marulungan kenteng turta bata tina runtuk wangunan anu ting pucung huldei. Satu tas kakeum tepi kakiwari widang ekonomi turta sosial warga di eta lalawak tacan sagem blengna normal. Kukituna kaayaan sarupa kitu teh dimangpaatkeun pisan ku warga di sabudeureunana. Kalau ini nanam bisa sekarang, Pak? Nanam bisa, nanam. Airnya nggak ada. Tapi airnya tidak ada. Air dari mana? Tidak ada, jadi percuma aja, Pak. Percuma. Ya, saya juga nanam padi ya, lah-lahan. Andai kata ya ada milik untuk saya, ya bisa kali panen. Kalau andai kata naik lagi air, nanti kalau ada hujan, ya itu resiko saya. Lianti usum halodo anu panjang warga netelakeun eta situ mimiti saat lantaran lawang cai bendungan dibuka pikeun ngamalirkeun cai ka wewengkon Majalengka turta Indramayu dina usum halodo kiwari. Diki Guntara, Bandung TV.